Bismillahirrahmanirrahim. Kadang warga nu hepak berpayasa calon ngaden katut alutanana parantos aya di samudeureun urang sadaya. Begituna sumangga urang papak roba nu darinya waleng ser juru payung jeung pungkawa tak mata sabati. Prumuyaga urang manggung mapang tatamu agung mapang calon pengantin dina wanda parahyangan nu digarap ku komunitas seni budaya Sadewa di Kawita. Jeung di tanda-tanda kakasa
diciptakeun alam dunya papasangan estu beurang jeung cangna mungguh peuting jeung heuning on kitu deui dina kudrat manusia aya jejaka aya wanoja nu diwuwuh ku rasa asli malah bandar tidak buka tintin Yeah.
Kumaha? Alhamdulillahirabbil alamin. Kumaha? Surga ini kuni. Kunaon beceuri? Heeh. Kunaon? Ingat. Woi, kasih eta. Kumaha? Alah, bagja pisan. Bagja gitunya. Dinten ieu teh langit lenglang caang ya bah poena oge caang oh kitu saurna teh ibu hajat teh bari kasumpingan tatamu agung oh pibesaneun teh pibesaneun mohon abah oh ulu-ulu itu geuning hooh aya jang aya nya bah nya oh keke bakating kubingah abah rek kaeuleuhna. Jadi abah teh rek kaul cenanya. Rek kaul naon cena abah teh? Kaul teh rupa-rupa deuleuh. Saeta cenah. Yang tawis teh diantawis teh. Heeh. Geus abah mah rek ngigal wae karunya bisa di tadi pas. Kaseleun sia. Sok-sok atuh laguna lagu siuhnya. Aisyah mah beungeut keibuan. Kumaha kitu abah? Ari kaki kesebelasan. Aja dong abah. Karangan atuh kitu. Ya abah, abah. Eleuh-eleuh bagi aturan wilujeng sumping tatamu. Iya. Awatos abah nya. Hayu urang rami diadakeun wae, hayu urang pabag abah. Ah, hayu urang bagiakeun abah. Aturan tetamu
bagi Lijeng Sumping sumangga di hatenanan kalebet. Sawangan pinuh kaheman asep mangga gera tampi ikalungan bunga tawis pangbagaya satang tuang kalungan kebanga kaheman malati bona hati kasih. Insya Allah cekap tempat caliknya.